Selamat datang di film pendek Sunda Bogor. Selamat menyaksikan. Aduh, beda. Biasa si Opang nabi mah, APK. Oke. Eh, pegang dia gini. Ini nanti lo sih. Iya, ngored lah. Jamu ieu keneh wae. Perasaan geus beda episode. Man, ieu daunna johor yuk. Tanggung. Ieu can beres ieu. Ih. Daunna sholat jahar. Euy, tila we, tila, tila. Ieu lah nya. Eh, tila. Teh amat euy. Oke, pae, kita di pae. Itu pae. Oh, di pae. Masih gedekeun, si gedekeun. Astagfirullahaladzim, para anak-anak ini kerjaannya main terus. Sagaran neng amat. Cuma udah kurang. Gini halangan. Supaya tak bantuan. Weh, dak seker naon? Biasa ya mang, aduh main ya game. ML. Marahin wae. Atuh urang gabut ya puasa. Daunna johor ya teh ayo. Gedeng. Duh. Pusing. Atuh apa sama? Jadi ada ya, cepet ya. Man. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Budak areuweuh. Kamarana anak-anak santrina. Ya Allah. Malah marahin petasan budak. Ya Allah, ya Robi, Masya Allah. Geus dipanggil armungan cenah keur marahin. Masya Allah. Ya udah, kajian lah berdoa. Aduh, kajian lah. Astagfirullahaladzim. Aing geus balik johor deui. Maneh salat heula moal. Can beres tuh, tinggal itu. Ini loba kieu. Aduh, anak gawean ieu lieur. Aing balik heula. Eh, nah, nah. Cuman. Tuh. Asar. Yuk, sholat. Tanggung ya, tanggung, tanggung. Dimulainya. Teh amat euy. Eta budak masih marahin keneh wae. Negara neng kitu. Coba urang ngajak deui. Jadi oge sih. Astagfirullahaladzim. Obat tuh ya mah. Ah, aing. Tadi johor kalewatkeun enak asar masih keneh main. Geus ngarumpul di loban. Asar heula asar. Heuh angke. Tuh, we. Keur ngabereskeun heula. Tanggung ya. Eta di blok leutik. Miluan wae. Blok heula, blok heula. Sangat catur sama bego. Ih, ah pahit. Gagal di wae geus asar di wae ah. Rehe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji, aduh. Warahmatullahi wabarakatuh. Diajak asarna budak aduh wae. Kamarana? Tanggung cenah main ML. Ya Allah, sakedeung deui waktu asar. Aduh. Urang sholat berjamaah, langsung ngaji Al-Quran berjamaah. Wayahna santri-santri gerak ngararumpul, waktuna sakedap deui dongkap asar. Oh, boga ide, Pak Haji. Jadi. Ya. Oh iya. Oke. Beres, siap. Siap dah. Heeh. Doakeun ya. Doakeun. Sukses. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh tuh, Man. Anu ieu karaokean di masjid. Karaokean. Tuh. Karaokean pokoknya mah. Maling masjid karaokean. Carang ya. Heuh. Teu lah, merapihkeun ieu. Lah ya, aing nu arek nyarekan nu. Digibang pa eta masjid. Heuh, ngarapikeun. Oh, arit ke bawa arit. Ngarapikeun ieu. Ah, si Encep mah ngaco. Anu teuing di masjid aya nu keur nyanyi. Tapi si Encep lu lompatan nya. Ah, penasaran. Awas ya, di atas ya. Wah, oh bener cek si Encep anu karaokean di masjid. Teu percaya ini. Tangan lah kayak gitu. Hei, geus ulah bakal main heula. Kunaon? Masjid anu karaokean situ. Ah, mana masjid? Masjid. Menyakit dipakai karaokean. Ih, teu nyaho aing ge. Mending geus heula eureun teu heula. Mana iya tuh gegedugna. Ajakan budak teh. Urang caram tuh. Eh, awek naon atuh karaokean di majelis? Tuh inget tah, geus asa pada geus lewat ieu teh. Atuh ayo teh. Ayo urang. Ayo weh. Woi, saha karaokean masjid euy? Pak Ustad, mana ya anu karaokean teh? Ya Allah ya Rabbi, astagfirullahaladzim. Sing arering, ayeuna zaman geus tua, geus akhir zaman. Urang geura siap-siap beribadah kepada Allah, botol urang di akhirat nanti. Ulah mikiran duniawi, mikiran akhirat. Ayeuna urang belajar ngaji, belajar ibadah. Setuju? Setuju. Nah, ayeuna sakedeung deui waktuna asar, siap-siap mawa sarung, mawa peci, urang sholat berjamaah langsung ngaji. Haji, ngomongnya ngomong aja si Encep tadi anu nyanyi. Astagfirullahaladzim. Ari kana musik, kana maksiat, meuni sing torojol dararata. Aing giliran ajan, suara ajan, caricing wae ngahep-hep. Mantap, urang gerak areling sakedeung deui urang geus waktu geus kolot, deuk sakedeung deui urang zaman geus tereh kiamat, geus panas di dunia, urang gerak araringsap. Sakedap deui urang ayeuna waktu asar, urang siap-siap sholat berjamaah, ngaji bareng-bareng, urang isi iman kita dengan akidah, dengan beriman. Kumaha santri-santri setuju? Setuju. Nah, sok ayeuna marangga geura nyaranak sarung, geura nyanak peci, siap-siap berjamaah. Sholat berjamaah. Ayo, Karehe wae mangga. Ulah de sampai rehe wae ieu masjid. Tuh. Dengekeun budak. Dengekeun budak. Dengekeun budak. Guys, pencet. Iya, iya, iya. Bisa. Mang. Limit cu. Cu, jas lu limit cu. Ayo. Assalamualaikum. Mana dia udah semua? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Budak ada lu. Kamarana berjamaah. Ya Allah, ya Robi, Masya Allah. Waktu geus jam 2 jam 2 lewat. Aduh, kajian lah. Sekedeng deui menjelang asar, urang sebelum asar kita ngaji. Ya bisa. Aduh, ayo balik. Astagfirullahaladzim. Sajohor geus kalewatkeun ayeuna asar ngarumpul deui. Salat heula ayo. Salat asar. Saya dah mau Bang. Tanggung deh. Hah? Sangat cadur sama bego ih. Ah, apa itu? Woi, saya mau main masjid. Ayo mana? Ayo mana kita? Ah, si Ucep ngaco. Ngating di masjid nu ngaji enu nyanyi. Ayo.